kan si anu teh. Padahal mah ku akibat urang teh geureuhan. Nimpa ka diri urang, dicoba dites urang teh. Urang sok geureuhan ka batur. Anak urang mah teu cibaratna teh. Urang teh geureuhan we. Tinggal si eta aya we walpe kaler tener we. Orang teh ngegeureuh dina hate teh. Teu ngucapkeun mah geureuh we hate. Walau dia dicoba ku urang. Pas engke anak urang geus gede teh dipasian ka dinya. Minum. Anu tadi urang ngegeureuhkeun ka batu. Kan timbulna teh nyalakeun ka anak. Bener teu? Ya. Padahal mah ku diri sorangan ku hebat geureuh. Geureuhan mantak ku lageureuhan. Mun bisa mah ngadeketan ya. Pan layu belah hujah kok, eta ayat eta. Kok apal kita? Dina surat An-Nisa ayat 148 teh apaleun. Da urang resepna ka dinya, ngegeureuh-geureuh. Ya mungkin kitu mah moal ngaku da. Da urang lain kur apal teh Yasin. Yasin ga teu ngapal kabeh teh. Makna-makna naon jerona teh? Dungkapkeun ku abi teh eta teh jerona nu tadi teh. Heeh. Nu tadi teh jerona abi teh nungkapkeunana teh. Dina ayat mah tadi layu beuleuh jaro jerona itu tadi mata urang sok geureuhan. Keun si eta mah anak eta tukang mabuk, tukang minum keun we. Ulah geureuhan malam urang teh kadana diangkat. Diasongan do make rokok, ieu cu, ieu rokok. Terus we dibageur kan keboro-boro kadinya. Nepon aja nges gele boro-boro masin rokok kekayaan teh si atam tukang mabuk nges kis kadirnya lu lah pola pikir teh akal teh kadirnya lu lah lin eta teh cilaka dosa itu satu saat Allah dipakai pasikan ke anaknya anak nanti di pesantren kan sumpah mah kekayaan mana nanti mabuk anak urang teh nyalakan ke anak mawa anak batur ke anak batur nanti carekan. Diomongan orang tua anak itu kira ulang ngedeketan si anak urang mengisi di pesantren itu. Padahal mah kuakil pasal orang tua anak geureuhan. Tak Allah mah tersudi nu geureuhan. Tersudi. Bung, cek Allah tak lain umat kami. Terus si Ica tanya kan kira. Itu bener mak, kan pasti kan ada gitu. Ada orang geureuhan di pantayuna dinominalikeun, diutamikeun. Ada orang di pasian matana jelas, di pasian otakna bisa ngerincikeun kitu bawa nu mabok teh kitu. Padahal mah kuayana mabok tuh kuayana urang jeung bener. Cik lamun mabok kabeh, cik lamun bener kabeh. Matek diayakeun anu mabok teh sangkan urang bisa ilmu urang di pesantren 7 tahun teh supaya ngangkat anu tukang mabok lain ngagang geureuh. Urang 17 tahun atau 15 tahun atau 8 tahun di pesantren teh pan ilmu teh kudu manfaat. Da geus risikona ulah urang ngaji kudu dimanfaatkeun. Lamun teu manfaat hukumna naon? Dosa leuwih. Matek ngabadi. Lain keris-keris wungkul kudu ngabadi ilmu ge ari teu manfaat mah bakal ngabadi. Ngabadina hiji urang geureuhan, urang sok panasan, urang tetek bengek. Timbul jeung teh tontonan teh bingung ka bingung-bingung. Kok pinter ngaji, kok pinter jadi ustad tapi kunaon panyawatna hebat. Bener. Dadah. Bae aku penyawat mana naon ge. Bener. Lain takdir eta mah. Waktu tingkah polah urang ngusruk nuturkeun syait syaiton. Da ilmu mah teh kitu, kudu ulas asih. Nu jelek dibageurkeun, anu miskin diangkat supaya daek. Daek mah cara naon we? Ada orang mah nempo miskin geus geuleuh. Kok mun urang mah sehat, normal, itu mah buntung. Sok sok cajeng emutan ge geus aya. Sedangkan dina kitab ge aya anu dipika geuleuh ku urang umat manusia diturunkeun wahyu eta teh pang pinterna anu tadina digeuleuhan ku urang. Bahkan urang eta guru teh sia tanu bodo teh embung urang teh anu pinter teh. Teu hayang teh ngaguruan maneh, maneh teh geus bodo, kabeh geus hapaleun maneh teh bodo.
bere wahyu Allah. Jadi pinter elek urang. Tek mantek kunaon bubrago surat Luqman ayat 18. Janganlah menilai orang dengan segi buruk, itu urusan Allah. Nanu urang kudu benci. Tak jerona nu tadi, tak usina Al-Qur'an. Tanu tadi ayatna. Pantek kula sok geureuhan. Beunang kabeh ku Al-Qur'an. Dapat data apal jerona ah. Asal apal teori kerjana teh apal. Maca unggul eta. Sedangkan mayoritas manusia diciptakan Allah kabeh pang diutamikeun teh hiji ria. Sombong. Sanu teh sombong, cadu teh. Dan aku nggak lupa tuangan kabeh ge. Iya. Ngebelaan patuangan, buka keahlian teh. Yang penting halal, cek diri. Nah, coba cek diri. Nah, ayo, ayo, ya. Ayo. Cek diri mau gitu. Ini baik gitu. Tapi cek Allah mau kudu berbagi ras, berbagi rasa. Kunaon aya iksan. Arisan teh kudu berbagi ras, rasa sih itu kurang dahar, dahar udah satu dinten sekali, kurang kudu nyodoran. Kan orang mah kehelanan, najis teuing. Dahar malas, daing mah getol. Ya. Tetep kekurangan ya orang-orang dahar. Cita mah beda di sepoenya atau tilu poe karek dahar sekal, sekal. Eta geus kumaha? Geus pernah teu dina sunah Rasul dan geus apal teu dina kaukuran. Teu, cek di dieu. Si bodoh. Mantap kalau nyiptakan orang miskin, orang kaya, orang kaya teh kangge nyambung orang miskin supaya naon setara harta itu mau macak bisa jadi cilaka, mau jadi pertarosan. Da orang bener si harta orang dikayakan ku Allah teh syarat orang usaha teh kangge orang-orang miskin. Mau mak pak mau mantap di kumaha kan mau di pertarosan bahkan luwih ngangkat harta itu. Bener. Ampura bae yeuh. Eh, jadi apa? Tanpa tuh sadar. Tapi ampura lain si bobongan. Yuk urang sesarengan, bangkat tidur, ubah di ieu. Kan tuh urang ngaliti, ayeuna urang keur usaha lamun ke di pasien eta. Tingtung nateria. Iya. Loba nu ria ka pasir panjang, nya ge singkat ajeunan, abdi lain blek keur bobongan ngomong di masjid supaya kadang duit. Mun dipayungkeun teh daria. Dalam obat nun miskin daharan tadi tilu poe sekali kekarek dahar. Eta teh santunan bagi orang-orang anu mewah eta teh anu bertingkah, anu bermobil. Lain ku ibaratna ngerjakeun dina ibaratna kataria diri anjeunna wungkul. Ibarat cita-cita anjeunna wungkul. Da orang miskin geus gaduh cita-cita. Supaya ngangkat kekayaan eta teh jantankan manfaat dunia akhirat kuayan orang miskin. Lamun orang tak ingat karena orang miskin bakal cilaka harta. Atau buat patuangan di bedel cagernah itu hartana beak melalui itu tadi. Harta orang tak kalah ngahancurkan tubuh orang bener tak? Bener. Toko si di alam kubur tak? Bener. Di dunia ke? Di alam. Matak harta mah jeung alam dun. Alam dun malah matak dibawa pakai. Iya. Sabeungharna kumaha jalma? Tah geuni karti ayeuna mah. Duh, tala urang teh ieu di pasien otak teh. Salam dunya bisa karangkum ya otak ieu. Padahal otak teh leutik. Bisa karangkum. Contoh urang jalan-jalan ka Arab, pasti kabayang otak Arab aya di dieu desa Arab. Jalan-jalan ka Australia, pasti di Australia teh geus kabayang di dieu. Kan salam dunya bisa. Di pasien kemampuan otaknya salam dunia bisa kunaon otaknya kemampuan orang kita sholat cara Allah itu bisa-bisa karena terlalu asista ya orang itu mampu sok sholat selalu mampu di otaknya gak capra karena pikiran bakal sukses bakal suka otak loh bakal iya orang lamun ka ditu bawa barang sekian, hasilnya barang sekian, geus kekarangkum. Tapi orang pas sholat, aduh kumaha orang caranya bisa sholat. Tapi itu bisa-bisa, kalau orang sholat mikirkan tadi bisnis. Mikirkan hayang kieu, mikirin orang ke kieu, pemajikan ke kieu, anak ke kieu. Sholatnya mana anu bener, mantap wayahna, ya anak kieu kumaha. Juga tadi gak suka jaga sama anak yang cukup orang. Iya.
Makanya pas sholat segala teh anu poho jadi daratan arah ingat teh. Matak iya, lamun iya sholatnya bener, malah kieu ku Allah. Kalau timbulnya fitnah deh. Iya. Da sholatnya orang teh bener. Loba loba santren. Cik sa daerah Cihanjang, sapa anu mampu sholat? Nu tiasa. Anu tadina kudu kulhu, ari kulhu teh kudu teh ucap ahad. Kulhu Allah ahad. Ahad teh manunggal. Hijikeun hate ucapan jeung lisan. Jeung otak teh hijikeun urang ya Allah, ya Allah, ya Allah bisa teu. Sedengkeun dina surat Al-Ikhlas kulhu Allah ahad, titah kadinya perintah eta teh. Perintah eta teh kudu ngahid, ngahiji teh ahad teh ngahid, ngahiji da Allah mah sahid, sahiji lain hiji, hayiji mah nomor 2, aya nomor 2. Allah mah sahiji, mata bumi ge bulet. Da sahiji. Disebutna tekadna urang kudu yakin bulet kena hate urang ka saha? Ka Allah na supados kenging dina surat Al-Ikhlas. Kulhu Allahu ahad. Ulah anggap sepele eta teh surat Al-Ikhlas teh. Loba nomor 2 na. Allah musyawamah. Ngegantung ngediri urang teh ka Allah, lain ka dukun, lain ka dokter, lain ka kiai. Kadang-kadang kiainya misalnya urang misalnya ya kering. Jadi itu kak dokter pasti cager, tak? Tante nggak ayah sirik gitu kan ya? Kudu nama ucapkan kak dokter nyaya syarat nanti Gusti Allah lewatan dokter eta. Kudu nyari atulah, kudu nyari eta ya dua versi loh. Ayah nyari at secara real, secara real kan ketinggali. Ayah nyari at secara go, secara nyari at secara real mah orang kan melalui harta. Secara go itu orang melalui lisan, orang istighfar ke Allah. Kenging dua manfaatnya di harta macan tangtu kadang-kadang balik di rumah sakit senawasna orang cager duh orang banyak sanu di rumah sakit kita nggak sekumaha nggak seria li ngomong kan.